mana Bah tempatna? Pokokna mana ku sia teangan paling angker lokasina. Aduh, mana naon Bah? Moal tanggung jawab aing. Aduh, urang sieun Bah. Aing geus biasa aing nu kieu mah. Heeh, pan urang syutingna di nu angker berarti Bah. Di nu angker. Aduh. Mana naon Bah urang mah? Moal tanggung jawab aing. Dijamin? Dijamin ku aing. Tenang. Bangunna belah ditu tuh Bah nu angker pisan mah Bah. Hayo. Ya. Coba siap tuh, hayo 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 hayo. Hayo. Wah. Kurang. Lokasi dulu kieu mah kurang angker. Aduh, sok kieu teh Bah, urang mah geus angker. Lu paling pang angker-angker lah. Coba neangan deui. Kabar gitu. Aduh, ieu geus ngeburingkak Bah. Mana naon Bah? Moal tanggung jawab aing, tanggung jawab. Bah. Ieu jiga nama angker Bah. Coba lah pelaku.